Karena sebetulnya harapan manusia ketika berpuasa itu, kalau melihat dari hadis Nabi, bahasanya kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ila ju wal atos. Banyak orang yang puasa tetapi kata Rasul hanya menahan dahaga dan lapar saja. Dalam terminologi bahasa Arab, kalau ada kam kemudian dilanjutkan dengan min, artinya mayoritas orang yang berpuasa itu tidak berpahala. Jadi mayoritas orang yang berpuasa di bulan Ramadan itu adalah tidak berpahala. Tetapi dia hanya menahan lapar dan dahaganya sabar. Dari mana? Dari kalimat kam min shaimin. Jadi banyak sekali, tidak disebutkan jumlah manusianya, tetapi kalau menggunakan kalimat ruba dan kam, ini menunjukkan mayoritas manusia berpuasa itu kosong gitu aja. Mata rada reuas sim kuring ge maca eta teh. Nah, sing teu jadi kieu. Kenapa sampai Imam Asy-Syaukani menyatakan diperkirakan orang yang berpuasa di bulan Ramadan 70% itu tidak berpahala. 70% itu. Karena apa? Karena terminologi kam itu menunjukkan lebih daripada setengah jumlah. Begitu, setengah jumlah. Jadi kalau ada 2 juta orang yang berpuasa, itu adalah 1 jutanya lebih itu tidak diterima oleh Allah. Kita kudu hati-hati dah puasa mah. Naon margina? Margi puasa mah teu bisa katingali hayang kapuji. Moal bisa, mesti ibu katingali ripuh ge. Bunuh kunan gular-goler wae nuju puasa kan beda sarua kabehanan aja. Ya. Makanya nanti para ulama begitu kan, terutama para ahli-ahli tasawuf itu kan, mereka memberikan sebuah dimensi gitu kan, dimensi manusia yang melakukan ibadah puasa. Jadi bahasa ieu mah kieu banyak upami dina bahasa ilmu filsafat mah, jadi jelema teh ngalaleore gitu Bu, bulan Ramadan teh ngalaleore biasa. Tetapi ternyata dia tidak memberikan sebuah kebermanfaatan bagi dirinya dan bagi orang lain. Nah, maka bapak-bapak, ibu-ibu ini harus di-upgrade kita. Kenapa? Karena nanti yang dikhawatirkan urang teh ungah tahun teh puasa tapi ternyata termasuk dari kelompok orang yang kata Rasulullah ilaju wal atos. Ari nahan lapar jeung dahaga jeung teu hubungan mah tong boro-boro urang Bu nu teu puasa ge bisa. Yang orang yang tidak puasa juga sama. Makanya nanti ada 2, hiji aya nu lapar, 2 aya nu kalaparan, dah gitu. Awas Pak, menuju puasa teh aya 2 eta teh. Hiji aya nu kalaparan, 2 aya nu lapar. Nah, jelema nu kalaparan beda jeung jelema nu lapar. Orang yang lapar berarti ada apa? Ada target. Orang kelaparan karena apa? Karena dia tidak punya target apa-apa. Mata biasanya jalma anu kalaparan mah biasana ieu mah itu tidak merubah attitude. Anu biasana pedit, anu biasana gede amak, naon sababna? Da kalaparan eta. Tapi bagi orang yang lapar berbeda. Kenapa? Karena dia akan apa? Kenapa? Karena dia dikendalikan syahwatnya, begitu kan. Nah, makanya nanti ini yang harus menjadi sebuah catatan bagi kita semuanya. Jadi bahasa Rasul ini sebetulnya simpel sekali ya. Jadi dia tidak banyak. Kamin soimin. Jadi bahasanya adalah kamin soimin. Dan soiminnya juga pakai nakiroh, pakai tanwin, tidak pakai kam minas soim, tidak. Artinya ini orangnya sulit untuk didiagnosa. Jadi itu ngarariung nu puasa teh, tapi itu duka nu mana nu teu ditarimana teh naon sababna? Da teu katingali. Nah Ustad, sabab anu apal manehna ditarima jeung henteu lain batur dirina gitu. Dirina Pak. Sok punten punya ibu bapak ya, urang ngabohong. Terus awu batur teh apaleun, kan urang mah apal. Ya. Urang teh bulan Ramadan teh keur nipu, sanu apalna? Urang. Walaupun sebetulnya ada teman yang ditipunya, teman yang dibohonginya, tapi da jelema nu itu teh teu apal keur ditipu jeung keur dibohongan ku urangnya. Makanya siamu mali gitu kan, ari sauma jeung Allah urusanana. Makanya saya ngomong di mana-mana, lamun rek ngomongkeun batur kudu aya batur gitu. Nya mohon lamun teu aya batur mah da teu dosa, Pak. Ibu ngomongkeun batur sorangan da teu dosa. Naon sababna? Apa teu batur?
Nah begitu engke aya batur kakara muncul dosa naon sababna karena aya nu ngadengikeunana. Ibu nuju naon nuju ngomongkeun batur cenah Ustaz nah nyalira sieun dosanya mau ada sorangan. Paling ge engke lamun jelema ngomongkeun batur sorangan disebutan naon? Tah geuningan kitu mah teh dosa dan nu gelo mah teh ditulis catatan amalna. Ya. Nu kadua lamun rek ngagogoreng batur ulah kanu torek sakitu we. Cuman ngagogoreng batur kanu torek teh moal kadengieun atuh. Mesin ibu bapak 2 jam ge ngagogoreng batur adi kanu torek mah anggar we. Naon sabab moal dosa Ustaz moal da teh kadenge. Dosa teh ku sabab direspon jadi ngewa. Ari ngobrol ari ngobrolkeun kanu torek mah da moal aya respon ngewa. Kenapa? Karena orang apa yang kita sampaikan tidak terdengar. Tah eta masalahna. Jadi sebetulnya Pak dina bulan Ramadan teh teu kaku teuing Bu henteu. Sebetulnya mah urang ge entong kaku teuing dan tidak terlalu dibebaskan juga. Kenapa? Karena emang ada bagian-bagian yang sebetulnya kita tidak paham begitu kan. Da ningali dina puntennya dina media mah pabeulit Pak lamun urang henteu nyaring gitu kan. Teu nyaring gitu kan tidak menyaring begitu ya. Sampai kamari anu ngajelaskeun lamun ibu-ibu cenah naon nyisiran terus rambutna ragrag eta teh ngurangan pahala puasa. Lamun nyisiranana di waktu dia bada subuh sampai maghrib. Kabayang ku simpul lamun keur nyisiran murudul kabehanana atuh beah pahalana. Karena itu dihitung dari rambut yang jatuh. Kalau rambut yang jatuhnya 10 maka dikurangi nilai pahalanya puasanya 10. Sok kira ibu da atuh mun nyisiran aya wae anu ragrag meureunnya punya. Pasti ari awewe mah mun lalaki mah jarang nu ragrag. Mun kitu mah ka surga teh lalaki hungkul bulan Ramadan teh. Naon sababna tara murudul rambut. Mata kan ini kan kaku memahami seperti itu. Coba ibu buntennya, Pak naon hubunganana rambut nu ragrag jeung puasa jeung urangan nilai puasa sing naon hubunganana? Kan eta teh teu nyambung gitu kan ya. Kenapa? Disebutkan dia itu mengurangi nilai puasa dari mana? Kan teu kaharti eta teh. Ustad laras na bulan Ramadan teu siasa teu kayak ngomongkeun batur teu mangga we ngomongkeun batur. Naon nu diomongkeunana naon sakitu heula. Eta Ustad khususna wayah kieu can ini atuh kan eta ge ngomongkeun. Nya. Barek seperti kieu Pak, kedekeun da kudu loba contoh ngaji mah lamun loba contoh sok babari kaharti, lamun teu kaharti we lain belat ustad berarti nya. Cobinya, barang siapa yang bertanya ka dukun, maka moal ditarima salatna 40 poe 40 peuting. Aya dukun dagang beas. Pak, bah, ari ayeuna beas sabaraha? 10.000 cenah sakilo. Eta moal ditarima salatna. Lah? Pan urang nanyakeun beas kan, pan kebenaran dukunna dagang beas. Ku urang ditanya, ari beas ayeuna sabaraha? Coba kan kalau kita kaku nanyakeun beas wae kan bejid moal ditarima salatna 40 peuting. Nya. Kabayang ibunya lamun ayeuna dukunna ndot ngapoe kitu tah jeung urang terus ditanya, "Bade ka mana, Mbah?" Tuh. Urang ge bade sarua mah ditarima salatna nya 40 peuting. Yang tidak diterima 40 hari 40 malam itu bukan bertanya tentang situasi yang tadi, tapi Anda atau bertanya tentang takdir yang sudah ditentukan oleh Allah ngan dukun pipileuweun milu nantukeun tah eta. Ari nanya harga beas mah teu nanaon. Ya, teu nanaon. Kenapa? Karena itu persoalannya. Dah sok kabayang ku ibu tinggalnya kusim kuring ditinggali. Nah sing tiasa loba teh nu ngabatalkeun puasa teh Pak. Nyisiran nu ragrag girabunya ngorong kabayang ngorong batal. Sabulan sok bu teu ngorong dametat atuh di dieu. Nya atuh bulan malaman takbir teh batur marani ieu mah habeunna nyokelan korong. Da sabulan teh ngorong. Kan kararaku nu kieu teh atuh. Ini kan semuanya kaku. Sampai maaf ini ya, sampai katanya apa? Menghisap ataupun kalau ibu pakai parfum, nalamun bapak pakai parfum lalu terhisap parfumnya, itu akan membatalkan puasa. Dugikeun kaki. Nah itu bakating kunaon, bakating eueuh terangkeun naon we diterangkeun gitu. Tapi kan menjadi bahan apa? Bahan manusia terutama umat Islam itu kan jadi berat berpuasa. Ibu ngange parfum, bapak ngange parfum, kahaseup dan kaisep ka dia karena parfum ada unsur apa? Karena di sana ada alkoholnya. Lalu kemudian terhisap oleh kita, itu batal. Makanya kalau bisa bulan Ramadan itu jangan pakai parfum. Atuh mah nya urang pas sabulan bau belenok.
teu make nanaon acan. Ataupun yang menjadi persoalan itu bukan bau menyapa orang kehisap ka dieu can ieu tah ngabatalkeun menu ka dieu tah teng lebet ka dieu kan tos jelas ari parfum mah ka dieu. Punten ibunya punten lamun saroge hitut asup kabehanana ka dieu batal teu kan sarua eta ge batu bau eta ge nya naon bedana jeung hitut jeung parfum ari mah seungit ieu mah bau da sarua keneh itu teh pan apa yang kita hisap gitu. Artinya ini kalau kaku beragama itu akan seperti itu. Asyari wah lila-lila mau areureun puasa berapa sok naon da loba teuing atuh nu ngabatalkeunana atuh loba teuing. Punten Bu, walaupun ini tidak jorok ya kata kalau ada makanan yang menempel katanya di gigi teu kenging di kitu teu kenging dicukil kalau itu siang hari. Jadi kalau mau itu di bawah subuh katanya. Kayak lamun geus lewat di jam 5 geus adan mah lamun di kitu eta teh batal. Tuh coba kan lieur bunya. Itu teh dina TV Pak diterangkeun gitu teh lain nyalira kieu dina TV. Bagi orang yang awam, yang puasanya awam itu akan berat. Lila geus moal puasa. Lieur cenah kieu na solo loba teuing cenah puasa teh. Nepi kan kata bisa nanaon. Gitu. Ini kan cara memahaminya seperti itu. Komo kapungkur mah hitut dina cai Pak eta teh. Nu bararata teh loba pisan barangnya kapungkur mah. Hitut dina cai. Naon hubungan? Nah hitut kira-kira dina cai jeung batal. Nah, jadi beragama itu tidak boleh kaku. Kenapa? Karena agama itu kan mudah, Pak. Agama itu mudah. Kenapa? Karena agar nanti umat Islam dia lebih menyenangi. Urang alhamdulillah puasa di Indonesia ngan 12 jam, 13 jam. Tadi di berita dia jam 2 jam setengah 3 ada berita. Di Finlandia sekarang puasanya 21 jam 50 menit. 21 jam 50 menit, hampir 22 jam. Jadi peuting teh ngan 2 jam setengah. Jadi sahur jam 3 engke bukannya jam 11 peuting, Pak. Kabayang Bu lamun urang di ditu. Ya. Jadi puasanya itu lebih panjang. Siang harinya lebih panjang dibandingkan dengan malam. Tapi ternyata Finlandia menjadi negara paling bahagia sedunia. Paling bahagia sedunia. Selama 6 tahun berturut-turut ini Finlandia ini negara paling bahagia sedunia. Kenapa? Karena di sana mengajarkan satu, tidak boleh merebut milik orang lain. Kayak yang di situ mah. Jadi lamun aya barang we nu ragrag di jalan eta teh hampir dari datanya 12 yang atau 12 loket yang terjatuh itu 11-nya dikembalikan kepada pemiliknya. Karena di sana ada undang-undang. Kalau nanti ada yang ngambil lalu dia dibawa oleh dirinya itu harus mengganti 3 kali lipat dari barang yang dibawa. Jadi di situ mah barudak teh alamang teh kitu ya Pak, bebas non margina karena tidak takut dicuri. Tidak takut dicuri. Makanya itu negara paling bahagia sedunia. Punten Bu lain ngabandingkeun nya pada eta teh ajaran Islam teh. Di Islam kata Rasulullah istamti ma huwalaka teu meunang urang milik batur pindah ka urang. Tuh eta teh ajaran Nabi eta teh. Ku batur diamalkeunana. Ku batur diamalkeunana. Sakapeun urang mah ka masjid wae senal pahili berapa. Mawa halus balik jadi goreng gitu. Pan eta teh meureun anu ngahadikeunna teh pan jelemana teh sarua keneh di masjid. Cenah moal ngaji deui ka dinya naon? Leungit wae senang tuh tinggal eta teh keneh di tempat ibadah. Artinya apa? Nah ini kenapa kata Rasulullah banyak yang tidak diterima? Karena emang apa? Karakter attitude-nya, action dan aktornya yang bermasalah di bulan Ramadan itu. Tah di batur mah kitu. Mantap lamun aya istri leungit moal ieu pasti balik deui eta teh. Naon sababna? Sabab lamun aya nu nyanak eta kudu diganti 3 kali. 3 kudu sarua beungeut teh kitu, teh eta masalahna teh. Mata antep we jadi nu kalalabur di ditu mah diararan teh we nu nyokot. Kenapa? Karena dia berat ketika dia mengambil barang di sana. Urang diajarkeun gitu ku Nabi, umat ulah hayang milik batur pindah ka urang. Yang kedua di sana itu hidup sederhana, Pak. Karena setiap orang yang kaya dan miskin itu tidak boleh terlihatkan. Jadi kudu sarua we cenah katingali. Tek nu beunghar rek nu miskin kudu sarua. Bagi orang yang kaya lebih baik didepositokan, jangan terlihat dari kepemilikannya gitu. Kenapa? Untuk menghindari sebuah kriminalitas. Sabab lamun katingali gejlog pisan anu miskin jeung nu beunghar teh kriminalitas akan meningkat begitu. Sabab mungkin mencuri. Jadi di ditu mah teu aya. Jadi jelema teh bala leunghar teh kitu we asa ngahiji we jeung nu miskin teh. Jeung teu katingali nu beunghar jeung nu miskin. Kenapa? Karena dua-duanya diberikan hak yang sama. Nah, ini barusan dina.
Jadi ensiklopedi muslim di seluruh dunia itu ada. Oh gitunya. Di urang apa punten punya sakapeung urang hayang we katembong teh boga teh gitu kan. Di ditu mah henteu. Lamun katembong boga langsung dicarekan ku pemerintahan. Harus rata katingali. Model di Arab lamun aya istri geulis tara keluar teh Pak. Di Arab mah lamun neng gelis dia langsung dia langsung menyendiri dan menyembunyikan. Kenapa? Karena kalau disebut cantik di Arab itu akan fitnah kalau sering di luar. Makanya orang-orang di Arab itu kalau ada perawan-perawan cantik diem itu deh di kamar Bu. Namanya gurfah. Gurfah itu tempat untuk dia itu tidak boleh terlihat oleh orang lain. Tetapi di sana ada perempuan yang cantik. Tapi Arab mah apal eta teh. Naon margina? Karena ada datanya begitu. Eta bedana di Arab. Ari di urang mah teh kalau pae nyebutkeun geulis teh kedek cicing. Acalang-acalangan we ka ditu ka dieu. Ibu meni geulis oh kitu cenah muhun ibu teh asa geulis. Wah eta teh gedeg cicing Bu, liar we gitu kan. Nya. Eta beda saeutik sebetulnya Pak. Nya, beda saeutik. Makanya nanti kalau di Arab itu ada perempuan disebut anti jamilah, itu artinya dia tidak tersentuh oleh laki-laki siapapun. Nah begitu itu. Tuh tinggal dipinan dia menurut gitu ya teh ajaran Islam sebetulnya kan Rasulullah unduru ilaman huwa asfala minkum wala tanduru ilaman huwa fawqakum fahuwa ajdaru alla tajdaru nikmatallahi alaikum umat ngarah nikmat teh karasaku sararea ulah katingali teuing anu beunghar jeung nu miskin teh ge jelogna eta teh nabi nu ngajarkeun kitu teh diamalkeun ku batur can katepi ku urang manu kieu teh Pak can katepi Bu. Sok cobi ibu praktekeunnya sakapeung ayeuna mah aya ibu-ibu sosialita eta teh mun ngariung teh jeung nu balaleunghar hungkul katingali we aya nu ledrak saeutik ibu punten ieu Mas paling ditu nya calikna ieu mah khusus anu garaduk mobil ibu ka dieu ngaos ngange naon ngange angkot paling ditu na nganggo angkot coba kira aya kitu ge aku nah kenapa karena ini masalah. Ini masalah yang Rasul mengatakan ulah gitu ngahiji jeung saha we deukeut urang ngarendeng jeung saha we entong ngarasakeun urang teh eksklusif tibatan nu lain engke bisi ka dituna di mana urang maot eueuh nu nyolatan punten banyak jalmi-jalmi nu ngurus maot mah rata-rata menengah ka bawah sakitu we menengah ka bawah jelema-jelema nu ngagaloler di masjid anu naon anu ngasadi dinten cobi ibu punten nu ngagali kuburan saha jelema nu di sararawah nu di kebon tapi urang hirup hayang eksklusif ari tempo maot kisaha nu ngurus sok sabinya mata ulah ngahiji we sok naon sababna sok lamun bapak beunghar ibu beunghar terus maot eueuh nu ngamandian mah rek mandi sorangan ya dengan begitu itu kan Rasul mengajarkan kepada kita nah kemudian yang ketiga di sana apa di sana itu rata-rata katanya 3 minggu dalam 1 bulan dia piknik healing ya jadi lamun aya penduduk anu teu katingali piknik teh dipiknikeun ku negara khusus dia harus ke alam gitu kan harus rileks jangan dibebani dengan kerja makanya hidupnya itu katanya bahagia urang mah sakabeung rumah tangga geus 35 tahun can piknik acan bikin kayak ditanya teh ibu kantos piknik teh acan ka kebon binatang teh acan saumur rumah tangga can apa monyet acan rek teu bahagia kumaha mereka begitu cara memahami bahagianya ari urang mah alhamdulillah Pak aya pengajian ngan di ditu mah teu aya model ruang riung kieu gitu teu aya ruang riung subuh ngaraji bring ka ditu teu aya urang di dieu makanya Bu nomor 1 nomor 2 silahkan tah nomor 3 mah ku urang mah boleh diganti dengan yang lebih positif nya teu naon piknik mah teu naon sok bae da eta mah manusiawi eta ya kenapa karena itu adalah bagian seperti itu makanya saya ingin menciptakan pesantren itu justru untuk orang-orang itu selain dia mentadaburi alam dia pun ternyata mendapatkan informasi-informasi tentang keagamaan dengan rileks begitu makanya saya bikin pesantren holistik namanya naon sababna jadi diajar di ditu mah kudu rileks we ulah nepikeun ka jadi beban begitu kenapa karena memahami dari konteks yang seperti itu peupeurieun mangahaja mah henteu atuh urang nyieun-nyieun Pak. Nah seperti itulah yang saya sering tanya Ustaz, nami pesantren holistik karena belajar di sana harus dia betul-betul rileks.
santai matak teh aya ujian di pasantren di Simkuring budak teh ngahaja we cenah arulin bari ngaji gitu. Jadi beres pangaosan teh orang kali teh tahfidz teh ngarojai di Simkuring mah Pak. Ngarojai gitu kan. Terus arameng dibalongkeun we kitu. Naon sababna? Da budak teh sarua kudu sehat. Inungna we lalajo, tah inungna kenu kararum. Saulun hari barudak meureun sok bahagia dan indungna pun langsung dia kita ajarkan ibunya untuk belajar yang sama begitu. Nah itu bapak-bapak ibu-ibu dan alhamdulillah Bu ya mudah-mudahan ini menjadi catatan hari ini saya sampaikan mudah-mudahan ini ada rezeki saya lagi finishing untuk membenteng pesantren ya mudah-mudahan ini ada rezekinya Ujungan tosan mudah-mudahan ini lagi benteng pesantren ya kurang lebih 90 tumbak itu dibenteng semuanya supaya nanti aman di dalam untuk lokasi satu lagi yang satu lagi ya suatu lokasi sudah beres bagi bapak ibu yang ingin mewakafkan rezekinya silahkan saya nggak apa-apa saya umumkan karena apa karena ini untuk peluang jariah bagi semuanya lagi membenteng kurang lebih 70 juta bentengnya tapi nggak apa-apa ini saya umumkan dan era mah era ngan geus beak duit sakitu we ya karena saya tidak pakai proposal saya hanya dari rezeki yang ada saja dan alhamdulillah dan nanti ibu bapak yang ingin ikut kelas Ramadan healing pesantren healing Ramadan tanggal 15 April nanti 15 April plus nanti buka bersama di sana dari jam 2 sampai maghrib itu khusus satu hari itu dan belajar kita nanti akan ada senam lansia ya nanti diajarkan oleh instruktur khusus dia orang yang mengajarkan bagaimana senam lansia kemudian belajar tentang psikoneuroimmunity bagaimana belajar tentang syaraf-syaraf yang berhubungan dengan antibodi ya di dalam terminologi agama seperti apa nanti diajarkan itu cuma dari jam 2 sampai jam 6 sampai buka bersama nanti buka bersama semua nanti di sawah bareng semuanya ya nah, itu bagi ibu-ibu bapak-bapak saya umumkan bisa anu bade ngiring ayeuna mung 30% deui kuotana tanggal 15 April Sabtu depan ya Sabtu yang akan datang eta ge upami bapak-bapak anu teu itikaf upami ibu-ibu mah mangga we da bebas mumpung salaki keur itikaf ya itu saja Bu dari saya pengumumannya mudah-mudahan ini jadi peluang kebaikan bagi semuanya ya da Gusim Kuring mah diumumkeun teh manya tinu sajumlah jamaah aya anu ku Allah di pasihan pasti aya di pasihan milik ageung aya pasti sasi Ramadan mah nya pasti usah diabisna seueur ting artos kamanakeun tasok aya gitu nang tak can kadenge hungkul gitu habis cenah dibingung ieu artos dikamanakeun can aya nu ngadenge kitu ya tapi usah doakeun mah nya sadayana ku usah mengpeung keur bulan puasa didoakeun ku usah cing arageun milik nya cing digampilkeun rezekina ku Allah tah eta sakitu panginten prologna tah ayeuna urang ngaos sakedapnya ngaosna malah nya ada nomor 3 sekarang kita belajar tentang doa iftitah nomor 3 yang kemarin kan udah subhanakallahumma wa bihamdika kemudian yang kedua sudah yaitu Allahumma ba'id baini tah nu katilu ieu wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin itu doanya. Jadi Bapak boleh nanti di doa iftitah variasikan mana yang kita butuh. Ada yang subhanakallahumma, ada yang Allahumma ba'id baini, ada yang wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Setelah saya kaji dalam kitab-kitab fikih ternyata doa iftitah itu merangkum dari 2 nabi. Dari 2 nabi. Yang nabi ini disebut di dalam tasyahud. Saya baru tahu begitu. Tinggal Bu, punten Pak. Ari dina tasyahud 2 nabi nu disebat saha? Dan 1 Muhammad, yang kedua
Dan ternyata di antara doa ataupun di antara Nabi Ibrahim, dia berani untuk menyerahkan anaknya Ismail untuk disembelih dan dia siap dibakar karena ada wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Kalau Allahumma ba'id baini itu adalah redaksi untuk umat Nabi Muhammad dan Rasulullah. Kenapa? Sabab umat Nabi mah panglobana dosa dibandingkan umat nu lain. Panglobana dosa. Umat-umat nu sanes mah dosa teh Pak hiji pleng 5 tahun kakara boga dosa deui begitu. Itu. Malah dalam sebuah hadis riwayat Imam At-Tirmidzi bahwa ternyata wal umamu qablan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat sebelum Nabi itu melakukan dosanya itu langkai itu lama itu. Lami itu deh Pak. 10 tahun nembe papa ngedeujeun dosa. Begitu jeung begitu we. Ari urang mah sapoe teh bisa sabaraha kali dosa. Matak nu muncul doa anu eta Allahumma ba'id baini begitu. Oh pangian. Makanya Rasul mah nyaah kudu aya doa anu eta teh naon sababna? Karena umat kaula cenah, umatku itu ternyata dia bisa dalam satu hari melakukan dosa beberapa kali. Kalau umat dulu itu langki dosana teh gitu. Menang X atau menang engke itena kumaha efekna kumaha Bu konsekuensinya umat dulu atau umat kapungkur mah engke asup surga jeung nerakana terakhir eta mah lamun urang mah Pak kahiji gitu insyaallah alhamdulillah urang mah kahiji batur macan ka surga tah umat Nabi Muhammad mah tos ka surga eta ge lamun ka surga lamun ka neraka pangheulana di sarua nya. Nah, kenapa? Karena ternyata ada redaksi yang ternyata ini adalah sebuah pengabdian dari Nabi Ibrahim. Aya 4 Pak poinnya. Ya bunyi ya, aya 4 poinnya. Yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim sehingga beliau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nu kahiji, nya ye. Nu kahiji. Nabi Ibrahim itu satu dia diizinkan oleh Siti Sarah untuk menikahi seorang perempuan yang itu perempuan itu sebagai pembantunya. Kan itu teh kudu total atuh Pak. Naon da teu enteng atuh Bu. Awas, punten punya da ngawin mah hubunganana jeung akhirat. Lain masalah naon? Lain masalah hubungan di dunia. Dan Rasul ataupun Nabi Ibrahim diizinkan karena dia tidak punya turunan daripada Siti Sarah sebelumnya. Lalu kemudian Siti Sarah menawarkan, ya ibadatu ya abati wahai suamiku katanya, aku izinkan engkau menikahi perempuan. Kenapa? Karena aku tidak ingin kau terputus amalmu karena tidak ada orang yang akan melanjutkan amal solehmu. Terus kapikir aku isi solehmu. Sakitu we. Kesna lamun anjeun di sana ti kaula teu boga turunan, engke saha anu bakal neruskeunana. Maka aku izinkan kau menikahi perempuan yang lain. Tayete perlu wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Jadi si istrinya rios kitu teh kudu total. Teu tiasa pas sembarangan dia teh. Kartos apa yang dilakukan oleh Nabi Ibrahim atau henteu? Ditawisan gitu atau henteu Nabi Ibrahim? Jelas iman harus atau henteu Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim bukan atohun. Wah udah mah ibu sobian kasaroge mau tengah gajel atuh. Pak bisa rek kawin deui mah geus mama mah ridho lillahi taala. Wah lamun aya nyari kitu nu bener mah nya aslina sok. Nah eta leuit heula cikopi. Nah cenah make guru ngaleut cikopi eta sok geus cobian heula eta. Nah eta cikopi teh tos aya racun. Tong kitu Bu. Jadi lamun total mah teu aya naon, teu aya banding teu aya naon. Inna sholati wa nusuki. Akhirnya apa? Nabi Ibrahim ngahulang. Ngahulang we Nabi Ibrahim. 3 dinten ngahulangna ge Pak ditawisan nikah deui ku bojona. 3 dinten 3 wengi. Salah sayaumin walailatin katanya. Nabi Ibrahim dia merenung untuk memutuskan tarima ulah. Hese gitu Pak tuh lalawara. Urang moal nepikeun ka 3 poe 3 penting atuh. Pamajikan kerek maot sapoe ge geus kawin deui. Gajel teh benernya punya. Mata kamari simkuring rangkeun ibu-ibu teh nu dikantunkeun ku bojo, ku caroge teh aya 2. Aya anu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, aya nu alhamdulillahilladzi. Nah bunu ieu mah innalillahi usah abdi mah cenah. Caroge abdi mah teu aya di pokona mah kenapa saya kehilangan besar kalau jangan. Kenapa? Karena nyaah pisan pun lanceuk mah. Ari ibu nah alhamdulillahilladzi. Alhamdulillah usah abdi sih.
Keur aya salaki abdi rudak tuh ayeuna mah alhamdulillah saplong. Mata doana beda. Akhirnya Nabi Ibrahim 3 hari 3 malam dan akhirnya kata Allah angkih. Kenapa? Karena yang ditawarkan Siti Hajar pembantu rumah tangga yang setiap hari ada di rumahnya. Tah gitu. Kade Bu, Pak punten Siti Hajar teh lain batu. Hajar di dieu mah sanes hajarun batu. Hajarun ngangeha ageung. Hadihi ajrun laki. Itu artinya apa? Hadiah artinya hajar di dieu mah. Eta mah jadi gabungan dari 2 kalimat. Hadihi ajrun laka. Ini hadiah dari buatmu katanya. Dari siapa? Dari Raja Namrud. Kan Hajar mati di Raja Namrud. Kenapa? Karena Siti Sarah itu tidak mau disentuh sama sekali oleh Raja Namrud. Karena Sarah itu wanita yang cantik. Tadi ada hadiah ku Namrud, tadi hadiah ke anjeun sana. Hadihi ajrun laki katanya. Ya hadiah. Jadi we Hajar gitu. Jadi dihijikeun kalimatna jadi we Hajar. Sanes Hajar ku haalit mah batu artinya. Ieu mah ku haageung. Nya ku haageung. Akhirnya apa? Nabi Ibrahim ngahulang. Akhirnya cek Allah, anti hajaron fa innahu tuftahu abwabul rizqi. Kawin ku anjeun cenah Hajar. Sabab Hajar bakal dikawin ku anjeun mukakeun pantau rezeki. Baru Nabi Ibrahim nikahin Hajar. Tah gitu. Ieu disebat naon, Pak? Anu disebat naon? Lamun aya 2 pilihan anu bingung teh, terus nyuhunkeun ka Allah namina naon? Istihoroh teh karena dua-duanya baik. Lamun lamun duanana goreng teh kudu istihoroh. Nya. Bapak teh ditawisannya ya barangnya ya cuma Pak ieu cenah. Nu ieu goreng teh kudu istihoroh eta mah tinggalkeun duanana. Tolak kitu. Istihoroh mah mun duanana hade. Kumaha usah lamun hiji goreng hiji alus. Tah gitu. Jadi teu kudu istihoroh. Naon margina? Istihoroh mah dari duanana yang kita ragu untuk mengambil karena dua-duanya bagus. Nah begitu. Itikah Pak. Tah hiji kasusna inna sholati wa nusuki teh eta itu. Nya. Wajah tu wajha lillahi fator samawati teh eta Bu. Nu kahiji eta piwarang nikah Hajar sakitu. Talawor ada berat atuh teh. Nya. Naon margina? Margi setiap istri yang ditikah oleh Nabi rata-rata jaminanna naon? Surga kalau dia itu tidak durhaka, begitu aja. Pokoknya nama istri nak mana wae nu dinikah ku Nabi lamun teu durhaka jaminan surga, begitu aja. Lamun istri dikawin ku ustad jaminanna naon? Can jelas jaminanana. Surga can jelas, beunghar can jelas. Matak baheula lamun aya awewe rek dikawin ku ustad sok ditolak eta teh. Naon sababna? Neng cenah ulah ka ustad cenah bisi dibere dahar kulhu kitu berapa. Nah, baheula mah atuh hese ustad rek kawin teh Bu. Hese pisan. Nepikeun ka kudu perang heula tuh rek kawin ka ustad teh. Nah, ustad apa kitu? Kalaman ku simkuring. Teh hese ditarima tuh Pak kurang-kurangna. Keur masih kuring peot. Nya gerajeng katingali teh beunghar. Eta teh entong ka ucaul, entong ka ustad itu cenah. Bisi sangsara ka hareupeuna. Ayeuna mah parebut atuh Pak simkuring. Ya, ini para putih. Gitu weh, ada saha nu bae lah angin atuh punya. Nyeletik nyari peot geura cenah meni. Sigana masa depanna suram cenah itu. Ya. Tah gitu, ada ayeuna mah biasa Bu, ayeuna mah justru rata-rata si orang tua suka atuh cenah aya ustad nu daek kawin ka neng teu. Naon sababna? Kabayang ayeuna mah. Sabab naon lamun mun ka ustad minimal teu beunghar ge kadidik sakitu. Eta ge nu ngarti, nu teu ngarti mah anger we. Beres teh. Nu kadua naon Pak? Nu kadua, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Yang kedua apa? Yaitu ketika Nabi Ibrahim begitu punya anak dari Siti Hajar, kemudian saat itu Siti Sarah selalu kelihatan cemburu berat. Jadi lamun Ismail nuju digendong kieu teh Siti Sarah mah di ditu nyelempo dan nolok kitu. Curah ramisak ceurik ka dieu. Jol mun kapelong ku Nabi Ibrahim tutupkeun deui. Berat cenah ya kieu. Secara psikologis nanti akan dampak kepada Nabi Ismail. Kenapa? Sabab lamun Siti Sarah ninggalkan Nabi Ibrahim nuju ngai sok diacageun. Jol dikitukeun ya. Naon da sieun sabab ti Siti Sarah teh gaduh putra, ari pas ditikah Hajar jol gaduh putra. Eta teh teu enteng Pak. Teu enteng teh.
Mata aya heureuy di pasantren kapungkur. Lamun urang nikah kade can wae boga budak, sobian ijinan. Kanu lain sugane ti dia mau boga budak. Nang moal aya awewena nu kitu gitu eta. Sok aya nu kitu di pasantren mah kitu. Ustaz cenah abdi teh gaduh wae murang kali ti. Atuh sobian cenah ngobrol atuh kawin kan ieu geus cenah sok boga budak ti dieu. Engke teh ieu teh juga gaduh budak we kitu. Biasana mah cenah kitu. Tapi tong ka diamalkeun bisi bareuratna. Akhirnya apa? Siti Hajar nyalukan ke Nabi Ibrahim. Kade, ya abati kade. Saya melihat katanya, dirimu ketika aku lihat engkau menggendong Ismail suka diecageun. Naonnya diecageun bahasa Indonesia teh? Ya. Da ngeunah bahasa Indonesia mah ngeunah diecageun gitu kan gitu. Ya. Nah, Bu, bahasa Indonesia nya diecageun. Ditaro, benten deui ditaro. Tah ditaro mahnya benten deui. Ieu mah henteu diecageun gitu, tek gitu. Geus eta we lah teu naon. Teu perlu diterjemah da hese atuh ya, mahnya jadi kieu dan setelah itu diecagkan. Ya, kemudian diecagkeun. Lalu gimana? Dan aku pun melihat engkau ya Aisyah atau ya Syarah ketika melihat aku menggendong Ismail suka menangis. Nya atuh rek teu ceuri kumaha cenah da moal kuat. Abdi nu rumah tangga ti heula cenah ari boga budak ti ditu. Bari eta ge nang mikeun nang ngarekomendasikeun sim kuring cenah eta teh Hajar teh. Atuh naha beuti titah atuh cenah. Nya da kumaha atuh sugan teh cenah bakal teh pek teh kitu geuningan berat geuningan. Da berat Bu lalawora. Akhirnya apa? Ataupun aku izinkan engkau rek hajar nu kaluar ti imah ieu atawa engkau atau asaya katanya. Jadi Nabi Siti Sarah meminta kepada Ibrahim nah hajar nu kaluar atau Nabi Siti Sarah nu kaluar. Sok Pak, kenapa? Karena dulu satu rumah. Harus sabumi kapungkur. Jadi lamun istri dua tilu tadi sabumi geuna kieu ngariung. Nya gitu. Hanya da kamentalan ari ditu mah. Di urang mah kamentalan atuh Bu. Wah. Beak piring. Nah, gitunya, dah gitu. Tapi eta teh da men perlu kasolehan, Pak. Nu kieu mah. Lalawora perlu dikasolehan. Akhirnya apa? Akhirnya apa yang terjadi? Udah. Akhirnya dia merenung lagi 3 hari. Duh, ya kumaha da berat atuh duana lagi da pun bojo cenah ieu teh ya Allah. Abdi teh abot ieu teh lamun dikaluarkeun Hajar da boga budak, lamun dikaluarkeun Sarah anjeunna teh numpang payuna cenah nyaah ka kaula teh. Akhirnya dia bingung dan meminta kepada Allah. Lalu Allah menyampaikan dalam wahyunya, bawa Hajar keluar. Fa innaha tuftahu abwabul barokah. Nah, jadinya nu tadi mah nikah memukakeun panto rezeki, lamun urang ayeuna tiasa ataupun kalau kita dapat mengelola supaya bagus itu membukakan pintu berkah. Akhirnya dituntun Hajar keluar jeung Ismail. Wayahna we dari orang ku Allah. Ismail ataupun Siti Sarah tetap di sini lalu dituntun. Dicana ka mana? Ka lembah yang di sana tidak ada walaisa syai'un wala insun. Satu lembah yang sekarang di sana persis ada Ka'bah. Kapungkur mah teh naon eta teh? Daya jalmi teh naon? Didinya disimpan. Kenapa? Tega teu? Teu inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tah dugikeun ka kitu Pak. Ngonsekuensikeun istri kudu disimpan di tempat nu aya teu aya naon. Bari eta teh mung manyanak bakal cai ngan sakmuk eta teh. Eta ge kanggo Ismail caina ge da punten Bu da Siti Hajar cainena teu ayaan. Teu ayaan cinena atau seep. Akhirnya gitu, simpen dirinya. Tega mah bapak ibu. Nyimpen bojo. Sok cobian. Masa aja rada ngimpi cenah. Mama teh kudu diteuneun gini. Teuneun. Urang ngaleos we. Can tepi ka imah urang bojo geus aya di imah ngagreb. Lalu ada kudu jelas naon fungsina tuh joli teuneun di mana wae kudu jelas fungsina. Akhirnya apa ini inna sholati wa nusuki wa nahyaya mamati lillahi rabbil alamin. Apa kan itu ada apa, ada sesuatu yang harus dikorbankan luar biasa. Ini Pak tafsir dina ieu ya teh, ini filosofinya itu inna sholati wa nusuki teh ya. Akhirnya apa udah alhamdulillah Bu dugikeun ka ayeuna Pak Arab Saudi teu liren-liren berkahna nya. Teu liren-liren berkahna ge kitu tinggal. Kamari dicana corona. Arab Saudi mah ngadon jararadi ka tangkalan Hararejo ayeuna teh aslina. Ayeuna teh Hararejo.
Jadi kalau ada yang mengatakan Arab Saudi ini gunung-gunungnya hijau, betul. Sekarang udah mulai tumbuh-tumbuh dari atas batu itu tarung. Di cana corona teh. Saya ngobrol. Ieu iraha sing teh hararejo kieu teh 6 tahun Pak Ustad masa corona gitu. Tuh, gitu. Jadi berkah we di Arab. Dugikeun kaina ge berkah teu liren-liren. Malahan sekarang kan disip Pak mau tawaf. Disip sekarang. Saking sekarang apa? Membludak teu liren-liren jelema tinggal. Naon margina barokahna teh dicakep ku Allah. Ya, tah kitu beres ayeuna mah nomor 2 eta inna sholati teh kitu. Matak Pak urang wayahna lamun aya naon cek Allah kudu kitu tuturkeun geura sok nikmat kana hirup. Mun cek Allah kitu tuturkeun ka hoyong Allah, ulang tuturkeun ka hayang urang. Karena supaya apa? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mun ku cek Allah teh wayahna ulah kieu urang mah tuturkeun ngarah nikmat. Hiji deuk tilu ya, duanya. Tah, tilu ibu naon? Nabi Ibrahim nyimpen geus budak gede kudu dipencit. Sok kabayang ieu. Mencit budak lalawora. Ya bunayya, inni ara fil manam adbahuka. Tadi malam aku bermimpi menyembelihmu. Pandur madatar. Cing kira-kira menurutmu Ibrahim Ismail gimana? Jangan kan Nabi Ibrahim teh lami teh penak. Begitu penak-penak deui nyimpen. Piwarang mencit Ismail. Kabayang ku ibu. Keur mas sono begitu sono piwarang dipencit. Kumaha Nabi Ibrahim nolak teh. Kenapa? Karena Nabi Ibrahim yakin kalau ini perintah Allah bakal aya. Naon we? Makanya pencit we cenah ditaroskeun ka Nabi Ismail. Kumaha cenah ieu? Mangga we Bapak. Lamun ieu wahyu ti Allah mah mangga abdi siap. Akhirnya apa? Dua-duanya mencari kambing atau dua-duanya apa? Nabi Ibrahim, Nabi Ismail ketika dia sudah siap untuk disembelih, hadeup dongengna ulah salahnya. Itu teh dongeng teh Nabi Ismail keur ngagoler begitu rek dipencit ku Ibrahim jadi domba, lain jadi domba. Nah, jadi kumaha ngadongeng teh jadi domba, kumaha? Atuh lamun jadi domba mama jadi Nabi Ismail. Begitu Nabi Ibrahim sudah siap untuk disembelih dan dia mengatakan wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard hanifan. Nah, hanifan teh kan sifat Nabi Ibrahim. Keluarga Ibrahim teh kan hanif namina. Hanifan musliman wa ana minal musyrikin. Mangga we. Da abdi mah titipan ya Allah. Lain anu abdi ieu mah titipan Allah. Begitu tos siap cek Allah ganti ku domba. Can ngagoler. Ngagoler kieu di beung begitu rek digeresel dia langsung rek jadi domba. Nah, sing beda ieu mah lain keur sulam. Nya. Di mana dongengna kitu? Ngarah menarik jadi we kitu. Jadi kambing katanya. Ari Ismail ka mana? Menjadi domba. Tapi begitu dia siap Ismail untuk disembelih karena sudah wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard. Akhirnya dia apa? Kata Allah, maka engkau cari ganti oleh kambing yang terbesar. Maka Nabi Ibrahim dengan Nabi Ismail neangan domba duanana kukurilingan. Kan eta aya kukurilingan neangan domba. Akhirnya dapat kambingnya yang besar dari seorang nenek-nenek, kemudian dibeli dengan harga yang cukup mahal. Kata Allah keun bae mahal ge. Naon sababna? Geuningan diganti ku ieu teh sabaraha kumaha lamun Ismail anu disanakna. Akhirnya apa? Nabi Ibrahim ridho. Geresel tidinya aya syariat tangina udhiyah. Kalau orang yang bagi haji udhiyah lamun jalmi teh ibadah haji disebutna kurban. Tuh, eta teh tina mata kurban inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Jadi ibu bapak lamun kurban geus tong mikiran deui dagingna dikamanakeun sakitu we. Atos we. Nya, pan urang geus diserahkeun eta mah ka Allah. Mangga we. Ieu mah kurban tapi terus saya mikiran nepikeun ka peuting. Teh kumaha sih teh? Teh cenah kumaha nya eta cenah kadutna di kamana jeung mikiran kadut gitu. Atas kenapa? Kenapa cek Rasul ge? Orang yang kurban boleh memakan daging kurban tos sakitu. Mangga we rek nuang daging kurban mah. Ngan urang ulah nepikeun ka mencit kurban tapi dibawa kabehanana sakitu hungkul. Banyak nu kurban geura mawa 15 kilo Pak, dacan ganting 30 bea kabehanana atuh. Ya. Nah, begitu. Jadi itu yang kuncinya. Tah hiji deui anu disebut inna sholati wa nusuki teh naon? Ketika Nabi Ibrahim mempertahankan akidah, maka dia berani untuk dibakar oleh Namrud. Oke, kadituna wa umirtu wa atau umirtu bidalika umirtu wa ana minal muslimin. La syarikalahu. Mangga we.
Bu dibuat ka diduruk ku Nabi aku Namrud. Sok we naon sababna? Asal ulah diduruk akidah we. Bae diduruk awak mah. Ngan lamun akidah kaula diduruk tah eta anu bakal rugi mah. Tah sakapeung urang mah akidah dikorbankeun naon hayang salamet awak. Nabi Ibrahim sanes. Salamet awakna mah ruksak ngan akidah kuat. Kartos. Sok geura hirup mah bakal laos kayak gitu. Bu entong ngorbankeun akidah Pak. Kan bae awak mah ruksak nu penting mah akidah mah bersih. Sampai meninggal kita tidak syirik. Mata ke aya akhirna lamun jami maut teu mawa syirik ka Allah dijamin surga. Sakitu we. Eta teh tidinya eta. Nya, tidinya. Sok geura ibu praktekeun bapaknya insyaallah geura. Lancar hidup teh moalana. Seperti jalan tol teng gitu ngantong tarik teuing. Naon bisi rem ngageblos. Lancar we gitu. Kenapa? Mata kesimpulanna kieu, mangga ibu bade milih nu mana? Salat doa iftitah mangga, tiluan lagi sahih. Nya, bade subhanakallahumma, bade Allahumma ba'id baini, bade wajhatu mangga. Bisa ada anu mana atuh nu paling saena? Mangga nu mana we, tergantung kebutuhan kita yang mana, yang sesuai dengan naluriah kita. Asana abdi mah nu ponok we, nya sok teu nana. Da urang mah biasa milih nu ponok wae. Ya, tapi bukan berarti menafikan yang lain. Saya kira itu bapak-bapak ibu-ibu ya kaeta ti Ustad panginten penak deui parantos Ramadan parantos beres meureun da margi ayeuna sasi April upami engke aya kajian deui teh sareng Ustad sasi payung Mei berarti tos Idul Fitri tasah katenang we simkuring naon istilahna malah tahaniah gitu nya milih teu penak maksudnya engke deui penak deui ke sasina pantos lebaran kajaba lamun bapak ibu araringet rek nya jadi nya bilih we gitu mereka barumi nya mangga wae ulah lalengo gitu ya heureuna we atuh Bu manya sataun sing teh papanggih jeung Ustad teh mere hadiah-hadiah acan henteu ieu mah baheureuy we DKM ge insyaallah soleh. Ya, jadi dari saya mohon maaf dalam 1 tahun sampai Ramadan ini mungkin ada hal-hal yang kurang berkenan, tapi intinya saya selalu berdoa untuk jamaah, cing sarehat, panjang umur, nya arageun milik, itu selalu didoakan. Karena kalau masjid sudah hilang dari orang yang mencari ilmunya, ini yang dikhawatirkan masjid ini menjadi tidak berkah. Tapi alhamdulillah karena kita selalu hadir, mudah-mudahan jadi jariah bagi semuanya. Tanya hapunten anu kasuhun di simkuring, mudah-mudahan ibu bapak tiasa tepang di tempat nusanisna oge tiasa tepang di acara-acara nusanisna. Eta intina mah sakitu anu kapihatur. Hampun nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.